Karasel aing. Main bola sorangan wae asa kumaha buahnya. Duh, si Bobi ke mana ya ieu? Aduh. Udah ngesare nyeri amat awak ih. Gara-gara kemarin ini ku bukan ku budak. Gara-gara si bolot emang lagi ieu mah. Unggal-unggal aing kapan main apa wae ih. Ih, mah kudu iya ya mesen online yuk. Iya tukang urut. Urat aing lu katararik ieu mah kabeh. Paulit. Ih, ieu sendal pake pegat dinan ih. Eh, Pang, karena saya tukang tongkeng wae. Sia unggal-unggalan datang ngagetkeun aing wae. Latihan loncat sia, Pong. Rek naon si latihan loncat? Rek jadi siluman kodok lain, Pong sia. Hah, pantas emang nage sama banget siapa jadi siluman kodok. Idih, kalah seuri leuheung sia ganteng mah beungeut sia tah kos siluman beurit. Hah, kalau gua anu sampo rek jadi atlet. Dahar jeung sayur supa sia. Astagfirullah, sasin aing jadi atlet. Ihi, eta ceuli apa papan sih? Eh, aing mah jelas, Pong. Tampan atuh aing. Ihi, tampan di mana buah bebengetan kos tangkal gadang. Tah geuning sia nyapan sia jeung aing tampanan aing meureun oh. Terimakeun we. Heuh, kong, kumaha sia we lah. Tah mending sia ngomong ieu tah jeung korong aing. Geus aing mah bodo amat. Aing ditanyakeun ke camat ke Pong, ka lurah, ka desa, ka RT, ka RW, jawaban aing mah paling tampan. Heuh, kong, kumaha sia be lah sakalian sakaditu ka polsek tah. Menta diborgol eta biwir sakalian asupkeun penjara ceuli sia kong. Capek aing ngomong jeung dia anak ciki mah. Sakit tampan teh jelas Pong. Sarua cai aki aing. Terpesona aku, terpesona memandang, memandang wajahmu yang manis. Ih, ieu suara aing. Meuni lesang kos belut. Ih, kos ieu teh yeuh. Danang, Danang DA. Dangdut Akademi. Eh, palem. Ih, aing loba teuing nyanyi yeuh. Beuteung aing ini miskol yeuh. Kurukan wae. Ah, enan kadaran heula aing lah. Eh, mantap banget yang beraketek ya. Eh, mau badurutan mah. Par, kenaon sia di dieu? Eh, biang masalah datang. Rek naon sih ka dieu? Siapa kapiran ya? Pasti apes deh aing mun aing sia mah. Mending balik ka ditu ka mana we mantog deuh. Pusing aing. Aing cicing sia wae. Sia mah ngising ka ditu rek naon beja ka aing tukang WC lain aing. Ngising. Astagfirullah. Ih, itu jelas ampun aing mah. Pusing itu sia pusing. F U S I N G pusing. Ih, ampun aing mah. Aduh. Karasa deui aing. Nah, siapa tanya kelantang gong wae incok lain sia. Aduh, aing mah ngora-ngora loba nu diangru. Banget sia incok. Ah, gara-gara sia aing kemarin digebugan ye. Sia sih pan aing talata ka sia ye. Pang mejakeun ka si Siti aing teh bogo ka manehna. Karena ngebunuh, ih sia mah. Teu jelas. Lagian aing mah bingung ka sia. Eta ceuli ku naon sih? Ih, nu torek-torek teuing. Nah, aing ge per ah sarua sia mah bingung aing ge per sarua. Tiap aing ngomong jeung budak, hi, taranya rambung. Boga salah naon sih, darah rongo apa sia jelema. Eh, sia nu dongo mah lain budak. Jelas. Ih, So tau sia. Aing make bedak ke henteu. Oh, fitnah we aing make bedak. Make bedak segala endah. Ih, ampun aing mending mabur sakaditu deuh. Bala aing bebeungeut sia bala. Ih. Tah, bener sia per main bola ya urang yuk. Karena resah aing tadi ini main bola. Main bola banget sia di tonjok rempah gua aing sia. Eh, Ah, ayo pada aing baik heula nya. Bagus ya kali itu mantap lah. Stres aing ngomongin sia kali lah. Eh, kun aing mah. Goblok. Eh, si Ipong. Pong, pong, pong. Kemana sih ya? Eh, nurutu gua ae. Di pong, geuning pong. Di pong, geuning pong. Kemana sih ya nurutu gua ae? Iro, karesel aing. Asal ku naon sih sia? Biasa, Rok. Ieu semanon sih si Kokong. Aing tiap ngomong jeung manehna Rok nya. Eh, darah tinggi aing. Si deui pong, jelema kitu jalayanan. Geus pong, min sia jeung aing main bola yuk. Beteng ieu pong. Sorangan aing main bola sih mah. Main bola. Yang geus satu hayu, sia kiper aing nu nendang ya. Siap lah, ayo. Geus satu hayu. Yo roknya jaga sia, awas tuh ditewak. Siap pong. Ah pong, gawang ieu nya. Ah beras ieu, inget tah pong. Ah ini ya. Ayo. Heeh iya, ku aing tendang. Ade nya sekali nendang morolok tahun tuh sia. Huh, bohong sia, tendang weh. Nyaho aing ge boga jurus cakcak sia. Geura tendang bro. Ah, rek jurus cakcak ke, jurus buyur bodo amat tewak ye tendangan jamet kuproy ti paspor. Cristiano. Aduh, kena Iwan kendor dinan bahaya ieu mah ye. Ayo sia pong. Iwan kendor pong tuh sia, kumaha ye? Nyokot rok ayo. Ayo, bro. Sah si mu ngomong make bola. Ya ada dongan. Rok rok munduran rok. Iwan kendor nyampurkeun rok. Saha nya jelema mana? Meledog aing perasaan di dieu. Eueuh ieu. Tangan kok aing ieu. Alhamdulillah rok, Iwan kendor geus eueuh rok. Sia deui pong. Padua ieu sih sia menendang ih. Mending geus ya kabur besi kumat deui. Yuk. Ya. Deh, bola saya. Ah, kebenaran ya bola ya. Penengek mah aja si Gaper. Ah, bawa paling lah. Aduh, urut kasarnya aing awak. Ngarari sama asa ribut jeung boboiboy api aing. Aduh, rasa. Woi, Bang, Rok. Kapan sih yang lompatan? Biasa per nonton dangdut per, dangdut gede-gedean. Dangdut dak. Palapa apa Wilis ya, dangdut nah? Ngomong-ngomong di mana? Dangdut Silpa per, keur konser saya di Turki. Cuma sayu. Heuh sayu bintang tamu nage apenged sevenfold jeung Yonglek. Rok ah. Eh, jelas. Apa gitu sevenfold mah nyanyi lagu rock. Pindah aliran apa? Mulai lagi lagu religi geura manehna. Jelas, cuma edan ih. Eh, hai, dio kene wae sama main bola. Ih, datang cak-cak albino. Cek naon sih ka deui? Jadi mau bola di panas poe ih. Siap kos badut ieu pasar malam mau bola bete jelas ih. Hai, main bola ih karena salah jadi malah ya geus mau bola aing ya. Ih, nu rek main bola saha sih? Nu rek main bola saha? Ampun aing mah ih. Sakanya wancang aing aing. Ih, cangkel sia mah. Mandang atuh kali-kali ih. Ampun, bolot sih ih. Eh, aneh-aneh wae Gaper ka sia aing mah bingung. Atuh ngaranna bola ditandang moal aya dikenyot emangna bigelosor dikenyot sia mah. Polos sia tak ku aing kenyot eh ampun aing kesel dah ka sia ih. Eh, arek ya main bola ya eh kesel aing. Ih, saha di nu rek main bola ih, nu ngajakan main bola ampun aing mah. Ih. Tah kitu semangat atuh gerak lo mulai nyewa kikieunan tah ih. Astagfirullah, sih kan di bola deh. Panas poe lagi main bola rungsing sia. Ampun aing mah. Astagfirullahaladzim. Ieu bola geus balik deui wae. Ih. Duh, kena Iwan kendor dinan ih. Saha? Eh, si tangkorak si Gaper horengan sia. Enggak bukan aing siapa wae enggak harus coba aing. Harus ada Bang. Gua sia eh. Ai ai ditinggalkeun. Aduh aing mah. Aing nu newak bola mau bola. Woi, sampean woi.